Yeah.
صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي وأسلم كل مسلم يا ربي وأكفي كل مبدي يا ربي وأسلم كل مسلم يا ربي وأكفي كل مبدي يا ربي لا صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي يا رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني ودرجي عتبتي جيرة العالمين الله الله يا أهيل الجود والكرم يا رسول Allah, Allah, Ya Rabbi Ashani.
رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني ودرجي أثبتي يا جيرت النبي صلوا عليه
Tirintit anu ngajerit ditemalan ku kempul nunitah sujud dihudangkeun ku sora kempring nunitah nyaring panggeuing bari ditoong ku sora goong kalayan ditungtungan ku sora goong nu jadi pamengkeut rasa nandakeun urang sadayana salaku umat manusia kudu siligeuing jeung papada makhluk Allah Subhanahu wa taala kalayan sanes kirang sono sanes kirang ageungna wakupna ujaring ka batas ku waktu kapegat ku mangsa kalayan pamungkas ti pintonan seni terbang ashabul yamin insyaallah bade ditutup ku mangrupi pintonan seni ibing bela diri di pondok pesantren Ashabul Yamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Shallu ala nabi.
Alhamdulillahirrabbilalamin rupina ieu mah pintonan ngan sakadar pangganjal wungkul panginten etang-etang silaturahmi ka urang dieu. Mudah-mudahan silaturahmi sim abdi ti soreang keresan ti pondok pesantren Ashabul Yamin mudah-mudahan sanes ngan sakadar wungkul di alam dunya mudah-mudahan sing parat dugikeun ka akhirat. Hapunten tina sagala rupi kalepatan kirang langkungna, hapunten anu kasuhun mugia ageng jembar nawakup kasadayana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapunten langkung.